Alhamdulillah, parantos sumping. Hayu urang papa. Bismillahirrahmanirrahim. Nitih wanci nu mustari ninggang mangsan utama. Prosesi upacara adat mapak bakal calon pengantin pameget sejak dikawitan. Sing Gusti at alhamdulillah alhamdulillah bari muji sing Gusti at alhamdulillah alhamdulillah raja dua-dua raja dua medal maring Allah dina hatan wening dina rasa nurumasa dina hati anu masket, dina iman, dina islam, kitab namuat Quran Nur Karim, nu agung Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pun sapun wahapunten. Manawi tata musaha. Rumaos waleleda sakedap antosan lawa munut kasalira sejang embarkeun bewara keur sakumna balarea wuur tatamu paranto sumping tuh atra ngaleut ngalabring dar gening gerara meken buru payung gerabu kaken buru payung gerabu kaken buru payung gerabu kaken buru payung gerabu kaken parantos katawis kurang sadayana rombongan tepi bakal calon pengantin pameget parantos sumping di tengah urang sadayana. Urang hiburan heula, urang hiburan heula. Urang ibing heula. Yang aya lagu santik nu naon urang ibing lengser anu bener sok urang ibing lengser anu bener ya. Hey!
degradek di pangadeg. Sawangan kahyang geus nerembongan. Di dieu teu tugrah hayu. Hayu urang papak bakal calon panganten papak. Degradek di pangadeg. Kumargi ai pangbage. Kang kalungkeun kembang malati ti ibuna calon pengantin istri ka calon pengantin pamaget salim heula manawi Mangga tiasa digandeng calon pengantin pamaget ku Ibu Ramanda calon pengantin istri. Oke ka para penari supados dina posisi mangga ka seksi dokumentasi tiasa diabadikeun heula. Walengsir mangga diatur. Tah orang abadikeun heula kitu. Parantos. Mangga, di bakal calon pengantin pamaget tiasa dicandak ka tempat anu parantos disagikeun. Oh,
Kareng sekepi hatur, alhamdulillah nepi ka pireng sia dina acara mapak pi bakal calon pengantin pamegeun. Salajengna acara disangkakeun ka para tacalagara kanggo nerasakeun acara dina acara salajengna. Hatur kuat.